Raksaat Production. Thank you.
Walaupun ingkang bukaning kinarita, saya sakun wonten sawijining projo ingkang kapuncara inggih negara Gerbang Sinata. Raksaat Production. Sinten ingkang dados nalendok menang den capak kena jujuluk Prabu Anu Mulung Jagat. Sinigit kang murung kawin nujuling Ari Lestati. Sang Nata Mio Sinewo Kaisti Ignaturata lengkah dampar kencono pinapik sarwaretna temek babut pangwedani sinembaran sari inanda wedai jembat kastori kinebutan timur pada kerangkir kongas gandari nata dumuki kipasewakan lep sirap sitem perman datan ada sebawa ningolah ngasih si kromroman datan obah samiranda datan lumampa ingkang yang amung suari pradangga kang ngayut-ngayut miwah kucing kukilak kang mencok ing waring. Bareng sebawaning abdi gending panek ingkang sami namut karya pating kerengking imbagat yang ler mandara kami wai asik ngeping panang kilan sinten ingkang menyarsani pun inggih Senapati Lodrapaks sinten buah mari kelukaya pencemain beratala kaping kali tamu agung sakti negara ngastilaya Pandita Drona Yopandita Sokalima. Anu maksana ye panita kumbayana wire parantos kengkul leman isi narendra Prabu Anu Mulung Jagat sumping dina mangsa anutam mangsa praptane panita Drona kaping kali pati lendra paksa dingah mana dina lendra Prabu Anu Mulung Jagat. Sang Narpati Waskita ngedigya permana ladakan mulat pertatit nalendro tedak ke suma ya tedak ke suma pendok ladang tinaretes obyore cahaya ketawuran ya ketawuran tersamulat maglaran mangga bubuk
kaning ingkang cinarita Praja Agung Pinantara Prabu Anom Wulung Jagat Kaping Kalih Pati Lodra Paksi. Sedangkan kun padita druna tabu agung pinegara ngastina layang. Maksadna bade nyawalakeun paspala nagara. Lajeng nipun Astina Lendra Prabu Anom Wulung Jagat ngandika saprap dari padita druna. Sumbar-sumbar kemenikan petaka cia-cia. Babu! Latar. Rama paman iku drona. Syukur bagja kemayangan. Mila salira pais dengan parantos cumadung kebayunan pula. Nuhun nge rama dalem ngaturkeun sewu nuhun laksakti kabingah. Patali parantos kenging angkiran tisalira panjenengan kalayan naon maksad anu utami mangga ulah didingding kliris sindang si loka. Mangga nggih tansah pangajeng-ajeng rino katut lalu kangge pun paman wiku agung nu kamasur di negara sakalina. Aduh nu paman drona katarima puja pangabakti sampean paman. Imbalan bagi Rai Pati Lodra Paksi. Yoi, enggi sendika Gusti. Sateringi pun abdi Gusti matur kesembah sujud dateng. Selira panjenengan. Dak terima puja stuti marang awakku Pati Lodra Sakti. Duh tibal, lajen. Wayana sakiwari selira panjenengan peratus ngangkir abdi Gusti. Kaping kali tamu agung panita drona saki sukalima naon priyuku. Buktina baik. Aya. Siku sululu gelaga kencana bakal tumi makaragala. Tanggal walau. Sajabina teta. Periyogi salira. Bari tumaro soal tata yu negara. Mangga abdi guti sayogi kangen ngajawab. Saku mempatarusan salira. Aduh. Syukur bagia kemayangan. Rai Patih Lodra Paksi. Tak hitungnya. Manawi mama gengarawas kaget kaki. Tidak iya teh. Nyawan cincin-cincin. Bila ini puyogi ilmu penemu jampe pamake aji pangati cuma salah. Ayah di mama. Yuk. Coba. Pek. Udah duitkan ke ngalamun gitu. Waksa balakakin wai. Naon. Aduh jantung kepentingan. Dapung kati ngamapan etah salira duitkan ke begang gitu. Eta pengemut-ngemut naon. Bawi rawas pun paman mati sanes. Harta banda dunia beranah. Kapangkatan sereng jabatan nusaparan sekir cekapna. Ngemut naon deh. Hoyong naon deh. Pek. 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 Wejar meneng-meneng mang laras nasi merah. Iya den api nirah. Wejar meneng-meneng mang laras nasi merah. Iya den api nirah. Watak raja danar-danar. Lasal. Paman Wikudrona. Nger. Syukur paman salira meges tumanya kadiriku. Iya sabenon. Raksaat production. Satali kaulah tesok rasa inget. Kana mangsa-mangsa nunggu sekali. Emut kana. Lalampahan pula. Hari kitu? Hari kitu ayah naon teh Gusti. Naon teh? 15 tahun geus kaliwat kaula. Masih keneh jajaka dina mangsa eta. Geus ngalamar ka nagara sakumbe. Malah dia teh nagara teh. Aya hiji wanoja nu geulis kawanti-wanti entah teh papadana. Jenengan Dewi Sutira. Tang lamar kaula ditolak. Asih kaulah ditampik. Sang Sudewi temika cinta kadirikulah. Anu akibatna hati kula berantah. Kaulah ambon sorangan. Nyanepi kakiwari. Kabogoh. Kacintaan. Jeng. Kahayang kaulah tacan tina kanan kadewi sudiragi. Tak. Ini kina iya. Lajeng Gusti. Lajeng kina. Mangga. Kumaha satrasna. Kiwari kaulah ngadeng ebeja.
Si Tiragen tegis kabogaan salah. Ari dikawin ku raja mah teu matak ngewa kau. Ngajodoh ka Sinarpati teu matak nyeri. Tapi cenah ngajodohna teh Si Tiragen anu kajalma lain imbanganna mah. Asup kana kecap jalma malarat rosa kokoro nyoso. Ieu ngajodoh. Nggih. Aya naon pamandrona? Atuh ari soal eta mah taroskeun wae ka mama. Keur mah eukeur memang urang negara asli laya teh ngamusuh ka Pandawa lima. Moal bakal ngajadi perang Bratayuda di Tegar Kursetra upama teu aya Semar Badara. Moal Pandawa terangan kana asal usulna nagara asli laya upama teu aya di Semar Badara. Cok. Eta sedang Si Tiragen jadi kawin ke Semar Badara gampang, eta mah gampang. Semar mah dianggap rakyat gembel anu teh hargana, jama anu malarat, jama tukang memak kenceng kaleng hirup di kolong jembatan, pen mah kitu cek mamah. Mesti bang punten, punten babantaman. Wayana salira ngangkir teh itu pemaksana. Ora pinogawe pasti, lodras paksi. Gusti. Kulos abi Gusti mulu diemut-emut. Pasualan garwana kilua Semar Badara ya mata kajadi bahaya kebir. Jalma nu cinta ka pamajikan jalma lian, jalma nu kabogoh ka pamajikan jalma lian, nganu harti bakal apes 40 dinten 40. Iya. Sampai ampe kalangan para patekanan kula, kaula mah wani kaula ngucik-ngucik kula maning ngudangkeun macan tu, lamun kaula teu wani tanggung jawabna. Yak tos nyer, ulang sok dipilueun, ulah sok dipilueun. Anggap we patih mah dina dieu mah patih naon atuh make segala rupa teh sok mawani ka raja. Iya, patih ulah bae. Wah enak kalau ngangkir ke panita kumbaya nanti kaulah arek nyokot pamajikan Semar Badara lain. Kalauan bakal dikawin putriku lah. Jelas nah ker males kanyeri kaulaku nampik na Sang Sudewi dina mangsa 15 tahun sekali. Padahal ya. Naing bawiros abdi Gusti mah sambil salira gagah obi. Namugan kayakinan pamohalan unggul pematia menggoda yudah serang kadang pandawa balik ulang amar sama ya paripaus lah. Diupamakan jukut-jukut teki, sore babat isuk kentul. Diupamakan pancaka-pancaka hukut, sana yang balik di luar taya sinian, yakin di jero nama ayah sinian. Oge gandek Pandawa, jimat hakikat Pandawa teh lintang ke Semar Badara Naya. Sedak sang yang nunggis kau jadi manusia lintang ke Semar Badara Naya. Iya, sampai ulah gak jawab. Nu penting, ayah nak keneh. Andika kudu minu jengkau langan, gempur kurang karang kemaritis. Mau ayah dua cilina, jago mah. Bintang timur mama betul. Saya. Ayo lah memang kesempatan, ini kesempatan ama itu. Ya pukul mana nak cebok ke pemajikan Semar, cina cina orang mati, mesti teres lain. Aduh. Ya, ayah naon paman Rona. Dinten iya, selera badai mukuk barat. Takukannya dia kau lapus Semar Badara Naya. Kau lah bakal ngancurkan kurang negara Martapura. Keilanan. Lu peryogi disuhunkan tulungna ku mama. Upama salira aya tujuan bari nyokot pamajikan Semar Badara Naya. Hiji, Gatot Kacaan kudu dipaehan. Dua, Prabu Kresna. Ieu Prabu Kresna kiwari parantos lolos ngantin ke negara. Sedang kekuatan negara Amartapura teh lintang tilu manusia. Gatot Kaca, Semar Kresna. Tilu manusia ieu beunang nu sajeunna tiga. Daud timbalan paman Rona hayu patih lodra paksi. Laksanakeun jeung anteri kayang kaula. Da usah dikah, nanging aya gantar kakaitanana. Aya tunggul sirungan catangrang-rangan, abdi Gusti alim kaciwit kulit ka badaging. Tanggung jawab kula. Tanggung jawab mama, hayu urang pada lumampah datang wonten raja di Karamartapura. Perangnya musuhna.
Prabu Anu Mulung jagat kapingkali pendita Drona lan pati lo dilapaksi sampun wonten alas Pandawa saalas peringga digacara. Lajeng disetengahing marga ngemut-ngemut. Mantena bade lumampah ka mana? Aduh bade jug-jug karang tumari dis. Patali ieu kombayana miwarak kana gara marta pula. Bingung pamaksananna Prabu Anu Mulung. Saat production paling bing jadi di pipir belum ruat balad saking kidul mata putra di getara jadi getara mangaya panita kumbayana kalayan Prabu Anom Ulung jagat kaping kalih patih lodra paksi anu maksadna bade ngabujeng karang tumaritis bade ngalaksanakeun patih kadanana anangin di setengahing marga di setengahing alas Bandawasa bingung anu temenak tungtung susah temenak lebah hari margina Prabu Anu Mulung jagat maksana badeka karang tumaritis kari-kari panita kumbayana ngajak ke negara Amarta nuju rebutan catur di setengahing leuweung sanyatana ieu Prabu Anu Mulung jagat jangan dika kersani sa Prabu Ulung jagat ladang paman Rona nger ayeuna di dilungna babadamian leuwih salse tibatan di salebeting karat nger langkung saya ayeuna ka negara Amarta pan sabab santintina si Gatot Kaca aya di negara Amarta pura. Di mana geus pasti Gatot Kaca mah beres salehna ge kantun yah cek mah mama saya kudu bangga-bangga. Pasualan karuna masih semar itu anggap nihil sama anggap ya pasualan anu teh hayar tina tunger Daud timbalan paman Wikudrona ilanan paman gua nganggap nihil wae sagarupa teh nihil we nihil alah di mana geus 10.000 nama saha anu kabagian capek nama kula. Yang gerep capek satena ada pugu pagawe. Ngajabal jeung kituna ari matak cilaka ke diri ka ulama bari jeung nginangkeun batur. Ya. Lalu bae nyarita lah. Teu guna papasian jeung batur mah. Coba anari ukaya. Wahuta Pandita Drona aya di alas Pandawa sasapranya tak nuju cuma rios. Ngobrol bade ngabujeng kadagana mata. Anang katingali
di awang-awang sakilating beraja cahaya bina bersakiatan. Percaya sekarang wawang, percaya sekarang wawang ya keno. Wong pada lumayu, wong pada lumayu. Murah caya sekarang wawang tinulungan pada lumayu, ya pada lumayu. Kar, kui caya kesuma. Ia caya pinabar wonten awang awang wonten dirgan tersepra nyata. Anu bulat lirka dia antigan caya sumorot kalas bandawa salas peringatia calak. Naun ia kajan tenan najing naun pemaksudan nama. Kaget ia pandita druna. Paningali ijik keindahan di awang awang. Jeng nipun lengit wujudna cahaya jenggelek ngawujud makhluk tumiba ngawujud manusia jantan hijir raseksa oj ulah kaget jih marane ha kadatangan kula iya kuna anak ujud-ujud penjelit ya makhluk model kieu aneh aneh ieu saha maneh seserian aya lamun maneh hayang nyaho ku kaula bakal dijawab tapi sacana ngajawab kula bakal tumanya ka Andika ieu Andika kabeh reka maneh kaula reka nagara Amartapura jelasna reka urang Pandawa ieu nya ari ye saya. Ye kaula panita kumayana ge. Wiku kamasur panita kakoncara Resi Sakti anu geus kakoncara ka mana mendi? Kajeun. Maksudna rek naon? Teu kulo nanya maksudna anjeun panglamegat kaula rek naon? Ye kaula teh panglamegat anjeun maksud kalawan tujuan mah keur nyalametkeun anjeun. Numatak wayahna. Lamun anjeun teu daek balik deui ka nagara geus kapastian ku kaula bakal diala jiwa bakal dipaehan pokona balik mulang di kanagara ngarti ajo bangsat keparat wani-wani ngahalang kana pacekadan kula engger ieu jalma kudu dipaehan sanajan bari teu cengakukeun ngaranna sa ulah hayang nyaho ngaranna kula bisi ajeun ragrag bisi ajeun terus kelenger. Ha, ngati. Ah, lo babacot. Udah ngajar tewa kijal, bang. Maluan. Ayo. Udah ngajar, tapi. Iya. Iya. Ais, tobat, amun. Awas. Ayo. Rasa kena pindah, jangan sampai. Aku mau ngelih jatuh ke dalam.